أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويجب القصاص في الموضحة فقط lan wajib qisas ing dalam tatu mudihah balaka waqila lenden ucapakan nafalafal wa fima qablaha siwal harisa ing dalam barang kang teteping dalam sadurunge mudihah salian tatu harisa walau awdaha fi baqil badani lan lamun atuan si wong ing dalam sagagarine badan au qata'a ba'da marinin atawa megatkeun atawa nugal ya si wong ing setengah tungtung cungur au uzunin atawa telinga walam yumnihi lan ora nugal ya si wong ing marin wajibal qisas fil asahi maka wajib apa qisas ing dalam mungguh kaul asah wajibu fil qatimin mafsilin lan wajib ya qisas dalam megatkeun min mafsilin seging mafsil Ad-dafi'asi bahri malah ing dalam asalepu wa man kabin lan pundak inam kana lamun kongang iya inam kana bila ijafatin lamun kongang inam kana lamun kongang ya kisos bila ijabatin kalawan oranana ijabah kalawan oranana ngakingaken wa ila yumkin fala yajib alal asah Fala qisas maka ora qisas kung mawjud alal sahihi ing kese mungguh kaul sahih Seteajan orang neraskeun pangaosan urang bacakeun heula Fatihah ka ahli-ahli kubur orang tos mayunan orang kahiji almarhum kitu Sesa bin Adam Cadas Sarbini bin Sadi Cadas kene bukan Cadas kemudian Masduk bin Haji Sa'amat kemudian Robi'ah binti Kiai Haji Usman Kosambi Sepatan Hajah Robi'ah ya kemudian kitu Madiartana bin Suwadi Wakidi bin Abdul Rashid Mujib bin Saharasul almarhum Masdi Sindang Sari Tasik Malaya kemudian kitu Suganda bin Buhari Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina Haji Surnata bin Haji Hajjah Mayu kemudian Yamanut Damang kemudian almarhum Maknawi bin Haji Nahrawi Serdang Kulon Haji Andang bin Soleh Bunga kanggo almarhum Sepuh Haji Dadang Haji Dadang Badruddin bin Otoy Sirat Lebak kemudian Nasudin bin Nusyah Ciudin
Ibu Sinah binti Pung Bundar Ahmad bin Yun Masduki. Kemudian Kedamang ya mah Sulaiman bin Ibu Norih binti To'at Esok Kurniati. Kemudian Ibu Ilah binti Icang Kampung Hutan Jati. Kemudian Yemah Hasan Kampung Siri Kampung di Rumah Sakit Suruk di ICU terakhir. Yemah keluarga besar Toko Mas Tabrani Tangerang. Kurang tadi disebat Tanamina Nutu Damang. Mudah-mudahan di Pasihan Enggal Damang, Pasihan Kasobaran, mudah-mudahan jadi ganjaran. Nuparantos mulih ka jati mulang ka asal, mudah-mudahan dihapunten sadaya dosana, dilegakeun dicaangkeun di kuburanana, ditempatkeun dina rahmat Allah, diberi naimul qabri, bi barakati ummil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ieu mah pertanyaan naon? Abah Haji Uci yang saya hormati, mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat walafiat, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ada pertanyaan, Abah. Saya sekarang masih menjabat sebagai anggota DPR. Saya sangat setuju dengan pendapat Abah Haji untuk menegakkan syariah Islam dan hukum dan undang-undang di Indonesia yang berdasarkan Al-Quranul Karim. Tetapi kalau hanya saya yang memperjuangkan hukum tersebut, tentunya mustahil akan menang. Sekarang bagaimana menurut Abah Uci tentang sikap saya ke depannya? Eureun atuh. Itu bisa. Kedua, kalaupun saya harus keluar dari keanggotaan DPR, nanti tentunya akan mengurangi suara yang memperjuangkan Islam. Sebab menurut saya kalau kita umat Islam hanya sebagai penonton dan tidak ikut dalam politik praktis, maka aspirasi umat ke Islam akan sangat berkurang. Bagaimana tanggapan Abah mengenai hal ini? Gampang kos itu ya. Namun memang benar-benar panggilan kepada Yudi dari Kosambi Cibadak, segera pulang sama ibunya, disuruh segera pulang sama ibunya, ada panggilan kerja. Soal mengenai DPR, urang tetap kudu milu. Di negara urang kudu milu lantaran mun urang teu milu awan tanggung jawab. Sebuah negara teu menang pake lalagaan, boro-boro skup nasional. Nu aya menteri luar jeung dalam negeri hubungan bilateral nu jelas. Cacak-cacak di KRT-an ge negara kudu lempang berjalan sesuai jeung aturanana. Sekup desa gitu kene, kecamatan terus kaluhur dipimpin ku seseorang nomor satu harus. Antaran lamun teu aya nu terjun atuh negara bakal dicokot. Sakieu ge
nyana cicing di DPR Amerika terus baik. Negara urang mah geus lain genep 5-70% deh 100% geus dikendalikeun ku Amerika. Lain 50-60 kabeh sektor mana nu henteu dikenyot ku Amerika, dikendalikeun. Kedeung deui mah agama ge aya batasan-batasan. Sekedar teori, mudah-mudahan ulah jadi. Iyalah di Indonesia akibat naon? Akibat henteu mempergunakeun Al-Qur'an, henteu mempergunakeun hukum Islam. Kudu terjun hiji siap apa henteu otakna jang ngelola hukum-hukum di DPR. Datang ke mana pendidikan formal jeung non formalna. Mundek siap hadis Qur'ana kudu bener-bener menguasai. Geus nundek darariuk di DPR kudu siap atuh segala rupana ulah asal-asalan tukang mabok calon DPR deuk kumaha beresna atuh ka ditu. Hiji niatan nu bener, nomor kedua siapkeun atuh modalna jeung ngelola hukum nu bakal dilaksanakeun di Indonesia. Lantaran di Indonesia mah hukumna jelas adalah lain hukum Al-Qur'an, menang karuhun urang baheula. Urang teh nyeun negara demokrasi. Tarolah keun bae nu penting ngalaksanakeun nu bener. Di jero demokrasina undang-undangna atuh sing bener. Ngan moal bener-bener demokrasi mah lantaran aya HAM. Hak ajasi manusia teh adalah jang hukum-hukum naon bae nu mutuskeun adalah HAM. Atuh mal beres-beres jaham membuatan manusia kuduna ge nu mutuskeun hukumna nu boga dunia Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an. Lantaran geus kadalon demokrasi sing bener bae atuh ulah sing jelegur ku ari kadengena. Di luhur tepi kahandap korupsi terus baik. Gencetan-gencetan desekan-desekan di Amerika terus baik. Mani luar biasa. Padahal di Indonesia palalinter luar biasa. Ngan teu aya niatan untuk membangun bangsa jeung negara. Sanajan demokrasi lamun urang niat kamaslahatan mapan manutun birroiyah. Nah kamaslahatanna ieu kumaha rakyatkeun bae nagara mah lalaunan heulana. Ieu mah nu niat deuk ngabebener. Eueuh nu niat ngabebener. Kuari pilkada geus dihitung bae. Ka Pasar Kemis sabaraha miliar, kasempatan sabaraha miliar, ka Cikupa sabaraha miliar, ka Belaraja jeung Cisoka mah rada gede sebab nyong-nyongna rada loba. Eta pan dihitung tah. Nah, cek we jadi atuh pan nya kalkulasi untung rugi. Jadi berarti lain prinsip politik nu dilaksanakeun tapi prinsip dagang, perekonomian, untung rugi moal ecreug gajeun. Nah, tinggal orang tinggal niatan. Hayang tinggal hayang, tapi makin hari makin bokbrok, makin hari makin bokbrok. Ngan ngomong doang, mun teu terjun teu beres ngan ngomong doang. Buktina terjun leuwih teu beres. Itu beres, berarti kan ya niatan. Tinggal dek nyalametkeun agama sorangan, apa dek nyalametkeun umat bari bokbrok terus. Eta mah terserah Bapak sebagai DPR. Lantaran mun teu terjun ya acak-acakan cenah bangsa. Lamun bangsa acak-acakan Bapak milu acak-acakan, mending ngabeberes sorangan heula apa maling milu acak-acakan. Ulah dijawab ku rakyat kunyana bae antepkeun lana. Keuna sebeuheun. Tinggal kos gitu bae, apakah ieu dekat neraka apa dekat surga? Bisa teu ieu urang ngabeberes babarengan? Teu bisa atuh salametkeun diri sorangan. Sakitu bae geus ulah hese-hese. Cenah acak-acakan kabehan. Oh masalah ke ujung-ujungna mah geus lain reformasi deui ieu mah bakalna mah revolusi. Revolusi mah tidak mau kajian kumaha ge lantaran atuh urang memperjuangkeun demokrasina ieu setengah sapotong. Pasti rakyat nuntut
namun geus rakyat kabehan nungtut atuh geus diguling-gulingkeun pembunuhan dan lain sebagainya nah di Indonesia beda jeung di luar negeri lantaran kadeleuna lempang sorangan negara padahal teu di Indonesia mah teu lempang sorangan tetep aya nu ngageugeuh nu gaib dan mentak tenang bae heula usum rusak-rusak nu gaib keur utang hitung ke direformasikeun atawa direvolusikeun tah kumaha nu ceuk nu gaib. Jadi kitu tadi Indonesia mah aya kamodelanana sebab baheulana perjanjian Bung Karno jeung para kiai. Janjina di mana? Di 3 gunung. Salah sahiji gunung nu dipake perjanjian di urang adalah Gunung Kencana. Nah, eta hiji deui di Jawa Tengah. Hiji deui di Jawa Timur. Ta eta lah 3 gunung nu pake perjanjian. Pantaina 3 pantai nu pake perjanjian antara Bung Karno jeung para kiai. Percaya teu percaya eta si DPR jeung pemerintah sabodo. Kitu bae eta mah. Mun hayang nyaho geura. Tuturkeun coba ka ditu tuh. Ka mana? Tuh ka Sukabumi teh naon garang-garangna? Pelabuhan Ratu. Tuturkeun ge ka ditu loba dukun dirinya. Mual anggeus-anggeus caritakeun negara urang mah lantaran Ustad Kiai boro-boro jadi DPR, boro-boro jadi pemerintah. Jadi lurah bae nu tadina Ustad bagus, kekuatanana ngan 3 minggu. Ngan 3 minggu kekuatanana bagusna teh tah si Ustad teh kadituna atuh heuh sakumaha nu kadeleuk urang we gitu. Kos kitu bae. Masya Allah tadi Indonesia nya boro-boro dek ngabeberes Indonesia iya kuari orang tekanan ti Amerika ge hese dilepas ke dana geus mah bangsa anu gelede ya emas ya minyak dan lain sebagainya di nu encan ge masih didelekeun bae potensi-potensi ku Amerika aju anehna baheula Amin Rais tuh sakitu gagahna kalau saya nanti dijadikan presiden di Pipot saya akan bertindak tegas kan pernah nyana jadi presiden Pipot teu ngomongna naon je perhatikan coba ku urang Amin Rais tuh sakitu gagahna celek bae nyana di dinya di direkturna ngomong naon suro tante kuari dia bisa ngomong kuku mage Amin Rais tuh atau emang dirinya menonton TV doang tuh nyawana naon teu pernah nyaho Amin Rais jadi naon mun ditelusuri deui komo nu kuari sakitu Amin Rais bangun niatana bener tegas tapi geninganan slek diuk didinya geus dikaluhan encan nu lain-lain encan komo ieu mah nu aya di Kulon teh pabrik besi teh naon ngaranna Krakatau Steel urang mangan dibere taina doang urangan dibere taina doang deuleu bule di ditu Masya Allah tak urang lamun ningali potensi-potensi kos kitu luar biasa eta keur carita naon gitu hasil bumi kuari mun nyaritakeun politik bantakan hayang berontak urang kuari urang lamun kuari nyaritakeun politik mantak hayang berontak lain lalagaan ngan urang mah ulah kudu beberontakan heula serahkeun heula kanu di luhur khusus kanu keur main oge urang mun tayang ka bangsa nu gaib-gaib para wali-wali Allah urang mun tayang nomor hiji nama ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ulah disangka ieu teh sok survei ka dieu ka daerah Pasar Kemis nu gaib jurig lah emang kumaha ese di Indonesia
Justru Amerika ge satu sisi neken ka Indonesia, satu sisi jana aya sieun. Ka Gus Dur bae datang ka kuari, orang Eropa, orang Amerika can paham. Nyana masih mempertanyakan masih ada enggak orang model Gus Dur. Cekulah aya di pasar Kemis, buta teh sarua. Ngan bodoh. Jadi panjang lalakon menurang nyaritakeun Indonesia kadituna beuki teu kaharti. Sebab aya jelema nu lolondokan, sanajan di ABRI, sanajan di polisi, Indonesia masih hadir. Aya jelema nu lolondokan hiji mangsanya jadi jenderal, jam kedua mah nyana aya di polisi, eta keneh aneh. Jam katilu nyana aya di istana, jam keopat nyana babarengan main koprok. Jam kalima ngadu koto. Teu kaharti di Indonesia mah. Pokoknya moal kaharti. Moal kaharti dek diberantas kumaha ge narkoba moal bisa lantaran backingna jenderal. Moal bisa maling ieu teh mun diberantas tuntas babari jasa tapi geus jadi 3 segi emas. Emas segitiga aing mah. Ji, emang kumaha gitu. Tajakeun ke polisi jababari sebenarnya menewak polisi mah tuh. Babari, tapi ieu teh geus jadi lingkaran kamangmang. Nyawa sia kamangmang. Moal bisa. Korupsi lamun dituntaskeun jababari, maling dituntaskeun atuh babari. Narkoba sagedena Indonesia atuh babari, tapi kok teu tuntas-tuntas dijieun lah segitiga, dijieun lah lingkaran-lingkaran, tapi tenang wae engke ge aya di Indonesia mah kos kitu. Emang baheula keur Bung Karno deuk muncul kanyawan atuh jan teu kanyahoan. Gus Dur deuk muncul atuh teu kanyahoan. Kege kuari aya kene ya, kuari keur tulag telor. Jadi kuari pokokna bae, kuari keur dipermasalahkeun soal KPK. KPK dimasalahkeun sakedeung deui bakal aya nu dimasalahkeun deui menteri. Nu dimasalahkeun deui 2 menteri bakalna apa maning diteruskeun, apa maning dieureunkeun, diulah hayakeun, dihapus. Ya, atuh tenang bae sih. Sakit tungtung kula masih di luhur masalah geus. Ya KPK nangieun nyana dimasalahkeun ku nyana. Iya atuh tenang bae gua di KPK apa terus apa henteu. Kemudian ke bakal aya sertifikat kiai. Kiai jadi deuk sertifikat ke. Tapi keanehan-keanehan di Indonesia mah ya, Masya Allah. Pada hakikat nama Allahu shani'un, ulah kaget nang ngadamel Allah. Eta di Denmark baheula menghina Kangjeng Nabi, di Inggris, Prancis menghina Kangjeng Nabi, di Amerika menghina Kangjeng Nabi. Hakikat nama hakikat da neuk ningali ieu umat Islam datang ka mana coba girohna. Datang ke mana coba kecintaan terhadap Kangjeng Nabi? Jalain anyar atau penghinaan ke Kangjeng Nabi mah dimimitian ku baheula bapak kolotna Abu Jahlin. Jadi nya mimitina kabelah dia nu ngaku Nabi Musailamah al-Kadzdzab nu mantaknya ngaku Nabi ge nyaci maki ke Kangjeng Nabi. Opat nu ngaku Nabi nyaci maki ka Kangjeng Nabi. Kabelah dieuna di zaman Harun ar-Rasyid terus aya keneh nu nyaci ka Kangjeng Nabi. Bladina loba tiap kurun nu urangnya homa kuari pas zaman Khomeini aya Salman Rushdie ka hiji. Nomor kaduana eta urang Prancis, nomor Denmark, nomor katiluna ieu kuari. Ieu teh deuk ningali saha coba ieu nu gagah zaman di Khomeini nu gagah nang tangan Amerika. Kuari ge na ajet du gagah teh gantung. Cak najat gantung orang yang menghina Nabi. Baik itu orang muslim maupun itu orang kafir, tidak terkecuali gantung.
saha nu wani kos kitu di dunia nyana tetap Iran tuh baheula nu mantak eta dibunuh Saddam Hussein kunaon lantaran nyana mendek berdiri sendiri anti Amerika tah iya gitu Gaddafi nu mantak dibunuh kunaon anti Amerikana tinggi kuari Iran anti Amerika siap dek di beakeun ku Amerika ngan nyana leuwih gagah tibatan Amerika geus boga rudalna nu luar biasa boga rudal nu ngaranna 3 1 Husein 2 Hasan 3 Ali kira-kira boga rudalna ieu Husein kekuatanana hanya untuk di wilayah timur Hasan kekuatanana nyebrang Hasan Husein kemudian Ali ya kekuatannya ke Inggris ke Amerika kuat geus dicoba Amerika nyaho Amerika siap perang dengan kami Ali akan saya luncurkan geus moal terus saya ngajina lah sekedar pengetahuan di dunia kerame kuat kurang mengansa ukur di pasar ka imah di pabrik ka imah paling dele TV oh budak tuh dele tuh goyang inul oh kan sakitu doang teu nyaho keur kumaha kuari di negara Masya Allah nah batur mah geus nang tangan Amerika anti Amerika Masdud teh di embargo geus sabaraha puluh tahun kuari di embargo deui Iran ku Amerika seserian embargo deui aing ngan kuari mah embargona teu meunang ngajualan minyak siap aing mah lamun aing teu meunang ngajualan minyak hayuh tanyakeun ka Inggris coba siapan tante sedangkeun 70% Inggris minyakna ti Iran ayo aing mah moal geus aing mah hirup geus aya Imam Ghazali aya di aing para wali aya di aing teu dahar ge aing mah sarariap Inggris tanyakeun cak Inggris siap aing moal meuli ngan milipit melalui RRC blon teh coba tuh aingnya tanda tangan Inggris tidak akan jual beli minyak dengan Iran geus Masdud tidak boleh ada yang jual beli dengan Iran kunaon nyana butuh Pak butuh nyana kaharewasan ka RRC beli ku sia ke ku aing dibeli yo cak Iran teh sakitu doang he Prancis ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah Amerika ngabutuhkeun minyak di Timur Tengah paling gede adalah Inggris dek kumaha nu mantak keheotan Iran tenang ipas cenah ulah dijual beli dibomkeun oh masalah kami mah puasa geus biasa dahar teu geus biasa sia nu kumaha aja kami para raih ge memperjuangkan agama sorga sia aja nama ngaco bata gara-gara DPR tatanya lah yajibul kisasu bil mudihati faqat itu jadi orang nyaritakeun Indonesia mah cangkeuh batur geus ka mana Indonesia upak-upakan di korupsi luar biasa ganti presiden kitu ganti presiden kieu ganti kitu bete eureun-eureun Masya Allah orang lamun ningali sejarah Bung Karno luar biasa dunia mengakui keistimewaan Bung Karno Senayan bakal dijadikan PBB ku Bung Karno lantaran eleset dijadikan gedung olahraga Masya Allah mendominasi Bung Karno tiap negara kedua ya Gus Dur ulah disangka lantaran orang Indonesia mah pemerintahnya teh pesimis terhadap Gus Dur sehingga ternyawa perkembangan Gus Dur datang ke mana di dunia luarna lamun kamari teu kaburu maot Gus Dur teh geus aya hubungan jeung Irak menyerahkan minyak terhadap Gus Dur untuk bangsa Indonesia silahkan bawa minyak tanpa beli geus disiapkeun tempatna di Merauke ku Gus Dur teh 10 Merauke jang penampungan minyak ti Irak teu kudu meuli tah di mana dijual ke kumaha bae apa bagi 2 apa bagi 3 kami 2 bagian maneh sabagian Indonesia siap geus ditanda tangan ku Gus Dur Allah encan menghendaki mantak orang Irak teh orang Irak ngaharepkeun coba sahab nu bisa neruskeun mantak kamari kurang ka Baghdad
teu ka Baghdad neuk nanaon lebih bejakeun pokona engke nyaho der bae aduh kos gitulah Gus Dur teh di luar naon kitu pengetahuan urang luar biasa mantak. Oh Amerika teh khawatir ka Gus Dur lain eta teh ieu hubunganana nu pohara jasa satelit geus melihat terhadap Gus Dur. Amin Rais panggil lengserkeun. Oh kos gitulah kronologi soal Gus Dur. Datang ke Kuari masih diharapkan orang Indonesia yang bisa berhubungan dengan Irak untuk menyimpan minyak. Siapkan bae di mamang sakaleng 2 kaleng. Cak Irak teh kesel aing mah. Minyak geus teu katampung di Irak teh. Mantap. Apakah bisa diserang ku Amerika sajengkal bae dibikin ke Amerika? Ti ditu. Ti ditu da urang Irak kudu nyerahkeun sajengkal tanah. Sajengkal drum moal beak diboman ku Amerika. Silakeun aing dik nyeun deui aing dik meuli deui duit loba di aing. Geus sia teh dibalanjaan ku aing moal bisa nanaon cek cenah teh. Tuh batur mah boga kakuatan teh kos kitu. Ai urang. Aduh. Keur carita tapi tetep bae sebuah negara nu urang aya di jerona tetep kudu diurus ku urang. Tetep kudu dimumule ku urang. Bagus bejakeun bagusna goreng bejakeun gorengna lantaran urang tetep anak baranakan. Ieu teh tanggung jawab urang kabehan. Entek siapkeun ka hareup jeung memperbaiki Indonesia. Siap make politik, siap pakai ekonomi, budaya, silahkan. Teu siap, golok. Asah beres kebo deuleun. Pencit. Aduh, sakjana pajar mencit kebo, nyana nu kos kebo. Hese ngobrol jeung nu bodoh mah teu nyaho kinayah, teu nyaho majaz. Itu jadi kudu dijelaskeun we kebo teh kebo bae lain. Aduh. Jadi tetep bae urang mah boga senjatana ngadua ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Penggede tetep urang doakeun mudah-mudahan dibere babalik hatena ku Gusti Allah, dibere lalempeng hatena ku Gusti Allah sehingga bener-bener ngurusan negara jeung rakyatna karasa ku urang Allah mah maha kawasa. Amin ya rabbal. Urusan penganiayaan nu ngaranna aya 10 kamari ka eta teh teu sakabehna mun dilaksanakeun kena sanksi anu bakal dijelaskeun ke di hareup encan sangsina hartina sangsina teh sabaraha ieu mun curug encan ke ieu bakal kakenaan ku sanksi baheula. Andai kata aya jelema menganiaya sehingga aya salah sahiji dinu 10 kamari penganiayaan nu mana nu engke dikenakeun sanksi. Aya kitu mah ngan sakadar kasuat doang pipina set tegetihan-getihan acan teu kedah sanksi tah mah kos kitu. Paling ganti rugi teh lain kisos tama ngaranna lain dia tama ngaranna ya aing kusia tah kena tungtung peso tah getian teh henteu tapi pan ieu kudu ka dokter meuli obat merah. Oh jeung meuli obat merah sabaraha obat merah tuh tanyakeun we ka dokter bayar. Aya getihan saeutik ibarat rada jero tapi henteu kukumaha ngan rada getihan doang saeutik. Eta mah lain kisos, lain diat. Eta mah geus ka dokter, karena saya kadeu bae ka dokter. Dok, ya, jeroan saeutik. Tah kos kitu. Nah, ieu mah nu dikenakeun sanksi mah nu bakal dicaritakeun engke sangsina bales patina. Ieu adalah wajibul qisasu fil mudhihah faqat. Wajib kisos dibales dina tatu anu ngaranna mudhihah. Adapun harisoh
adapun damiyah, adapun badi'ah, adapun mutalahimah, adapun simhaq ta eta mah teu kudu kena sanksi. Wakil cek sakaul mawafi magoblah siwal harisoh wajib kisos teh di samping tatu mudihate oge tatu nusa memehna salian harisoh eta ge tetep kudu dikenakeun sanksi. Walau adha fi bakil badani lamun bae ki zaid natuan dina sasesana awak tadi manu dicaritakeun teh urusan ti leher ka luhur kuari mati leher ka handap atawa termasuk di jerona teh qata'a ba'da marinin au udzunin motongkeun atau megatkeun sawareh tungtung irung atau ceuli cuman henteu bea kabeh ta eta kumaha. Lamun aya jelema engke neuk teu curug, lamun aya jelema neuk teu kramo, lamun aya jelema ribut kemudian ieu naon leungeunna sakieu atawa sukuna dan lain sebagainya ta eta kumaha engke kena sanksi apa henteu. Na ieu mah wajibal qisas. Atawa irung lain sakadar katoel digodot ku peso pajar peler kotok bare tah digodot henteu ai sumpung mah henteu ai pegat mah henteu ngan utal atel tuh cek ilmu kedokteran apa bisa diterapkeun deui tadi malah mah bisa engke milih apa endek eta deui apa endek dimancungkeun kuari mah kos kitu eta ngarubah-robah pamere ti Gusti Allah hukumna haram. Operasi plastik teh hukumna haram, ngamancungkeun irung hukumna haram. Geus dibere sakitu ku Gusti Allah aya rahasiaan sing hade. Dibere ceuri anu pitet atau anu rancu, geus sakitu bae. Ulah dibagus-bagus sakitu aya moal kebel ieu di dunia mah moal kebel. Moal kebel isupan paeh geus. Kunaon make dirobah-robah. Ulah aya dirobah-robah. Hatta ieu bae geta ngabolongan ditindik cacing ieu ceunan ka ceuli ka eta teh ceuli ieu teh jadi masalah ngabolongan ceuli lalaki mah geus jelas haram awewe jadi masalah lantaran ieu nganiaya nyeri pa ditindik teh. Nah lamun kira-kirana engkena bakal moal diteudenan anting teu kudu. Lamun dek diteudenan anting atawa giwang lantaran engke salakina bakal resepeun henteu masalah. Ta eta teh urusan kos kieu bae jadi masalah kan nindik ieu masyaallah ulah keur ngarobah. Ngarobah mah geus haram nage haram bakal ditanyakeun ke Gusti Allah dipertanyakeun pamaksudana kecuali lamun aya huntu nolol ka hareup sajeungkal. Eta ge bebeja ka salakina bisi salakina resepeun atawa swing teh jadi bibirna aya jandela atuh kumaha ngomong naing swing teh kos kitu tah kuari ketika maca Fatihah kaganggu henteu Fatihahna lamun teu kaganggu teu meunang lamun beda maca Fatihah Allah wala bo emang sih itu bisa mana lebih ayo eta kakarat dokter bagian dok ya ini rapikan maksudnya supaya baca Fatihahnya rapi. Jadi etak teu da naon tah swing mah teu lantaran Fatihah mah pan wajib ain tah mah perhulu kudu bisa. Perhulu teh kudu bisa lantaran tah mah minimal sampai sapeting 5 kali salat minimal. Nah 5 kali salat eta lamun jore tambah bacaan Fatihahna perbaiki. Barang kuari dioperasi jadi rapi walabbo. Nah bagus. Kuari anu nolol ka hareup walabbo. Allah bo siapa yang bisa met bo kunaon untuk
karat cabut dah kuari beres eta mah aya panyakitan rapi masalah ieu mah huntu rapi bibir rapi teu bisa maca Fatihah bolon teu bisa maca Fatihah masyaallah karim bagi nungis karolot nungis tere pararaeh cak ukuran urang aja can rapi maca Fatihah ulah isin-isin kuari ulah isin-isin ka saya nu bisa maca Fatihah yang pagaan Fatihah ieu lah jang bawaeun paeh ayo bawa belajar ti kuasana jangan geus kolot ngarapihan masyaallah aya mobil meuli deui motor meuli deui teu boga duit ge maksakeun ngredit haram-haram ge imah meuli deui kadang-kadang kawin deui ai Fatihah teh dirarapi masyaallah otak teh teu di mana tos percis urang teh qata'a ba'da udhunin atawa megatkeun sawarehna ceuli tungtung ceuli atawa ceuli cuman walam yubni ngan henteu aya datang ka pegat mah tetep wajibal qisasu fil ashahi wa yajibu fil qatimin mafsilin jeung wajib deui qisas dina megatkeun ana anggahota min mafsilin tina mafsil teh tempat kitu ngahijina dua anggahota naon ngaranna sendi mafsil teh sendi eta teh lamun dipegatkeun di dieu kurang dina sandina dina sendina na ieu wajib atawa di dieu teh sendi teh ngaranna tah eta wajib ke dikenakeun qisas tapi as difakrin sehingga dina luhur ping di dieu ka dieu ngaranna ping teh ieu teh mafsil ngaranna lantaran ping teh lamun di dieu eueuh mafsilan eueuh sendian lamun dina sapedah mah pelor jadi dia teta jadi di dia lamun eueuh sendian moal bisa leumpang atuh urang ieu aslu pakhdin tah di dia kurang ditebas ceger tetep ieu kena sanksi jasa gua atuh ieu bae geus kena sanksi komo ieu masyaallah mantak sing hade cenah di Indonesia mah jan teu dikenakeun sanksi can anggeus berarti hukum di Indonesia teh teu anggeus hukumna dianggeuskeun ke di Rabbul Jalil di payeuneun Gusti Allah Subhanahu mantak angel geng ke urang di mahsyar teh angel nangtung ribuan tahun lantaran menyelesaikan permasalahan nu can selesai di dunia teh lantaran tirkah teu beres ya teh digogondol kunu cikal bae bereskeun ke di hareupeun Allah kuari mah paling ganti mengganti engke mah seuneu nu bakal ngahukumanan teu beres waktu di dunia nyandung kurang adil ka nu kolot geus merengek-rengek ceurik di hareupeun salaki tetep we dungu tangkorak salakina teu anggeus di dunia dianggeuskeun di akhirat tenang besi bapak nyandung engke dianggeuskeun engke ih anak teu dididik ku kolotna sehingga anak amburadul teanggeus hukum di dunia di akhirat dianggeuskeun maling sendal maling sepatu maling sepeda maling motor kuari tenang-tenang bae nyana lantaran teu kapanggih ku nu bogana lapor ka polisi ge geus teu neangan kuari mah imah bener-bener memang teu kapanggih wa imah persekongkolan jeung polisi tetep bae di akhirat bakal diselesaikeun di Rabbul Jalil masyaallah tinggal kurang kuari introspeksi diri boga penyakit naon ieu aing permasalahan naon ieu aing mesti kaburu paeh maning selesaikeun ulah ngomong kieu aing boga hutang sabenerna mah 500 juta ka ditu tuh atau 100 juta atau 1 juta hadena nya tilok nagih-nagih tenang jas je bloon tenang cenah nya kapanggih je teu nagih-nagih geus kita mah pohoan ieu meureunanan kuari teu selesai permasalahanana diselesaikan di akhirat nu mantak saurang ge lila jasa nyidangna lantaran loba jasa permasalahan
mandak lamun maot geus teu boga naon miskin tanah dikenan ka anak geus pamajikan beres abah malah geus teu boga naon ku ari ieu geus abah mah paeh geus ngeunaheun jasa teu boga naon los ku sararia satahun 2 tahun paeh deuk nanya naon malaikat tanya geus sibikeun malaikat kabeh ka anak sibikeun ka pamajikan ulah mah geus pokona mah geus tenang we naon hisabeun paeh geus teu boga hisabeun tah mun paeh kontrakan aya 200 pintu angkot aya 50 ruko aya meureunana bangsa 10 mah pamajikan 4 cikupa hiji sepatan hiji anak ambal aya sawah di Karawang aya nah paeh nah iya masyaallah mantak hasibu qoblaan tuhasabu ayo kira hisab diri memeh engke dihisab ya Allah ya Rabbi urang inget kadinya matanya ngeri jasa mangkaning bakal jasa tama eueun nu leupas tina paeh gitulah waman kabin gitu keneh pundak kena sangsiin amkana bila ijafah namun kongang ieu kisos tanpa digaringkeun wa ila lamun teu kongang bala kisoso ala sahihi wa yajibu wallahu